aing ngebedog teu eueuh leungit ieu mah yeuh. Lieur neangan bedog yeuh. Tinggal perahna coplok tuh. Ting di mana ieu na ku cicing heula ieu mah yeuh di saung. Capek ieu mah neangan bedog teu kapangi nika. Di mana ngacor nekam. Cicing heula ieu. Aya cing minum yeuh. Aing mah ngaheurkeun yeuh. Capek deh kak. Baca yeuh. Ulah gitu ya. Saha nu mangmangkeun ieu yeuh bedog ya aduh eueuh yeuh. Laku sare yang goyah kiwari deh. Pusing ya dengan bedog ya aduh. Sek deh kayaknya. Ngoler heula yang sekieu. Duh, eta si ganteng. Saha sia kehet? Si goblok sing ngareluas wae. Sia saha? Newek di kebon pan meureunan ieu teh tuh. Terus non urusan anjing saung aing ieu. Nek ngeudeun molor dengan bedog geueuh teu kapangi. Arek molor mah mantok ka ditu ka imah molor di imah teh. Jauh meureun ke sarih rasa keudeng mun di dieu yeuh. Saung aing ge mah awas. Babi mun ka cida ieu teh. Ngemun molor teh Sakeudeng di henteu tara naik kitu mah. Hayu teh bari tuh. Sarih heula ieu duh rek lah. Awas teh kena baju tah. Tuh meureun. Iya mah kadinya kana saya. Heuh eta awas kotor Sia geus di mana kehet si orang mana? Geus di kebon dewek teh. Orang mana sia? Orang pojok. Jangan-jangan sia bangsat tahu. Yang sok sudon wae. Soalnya bebengetannya sangat mencurigakan. Nek geus di kebon tuh geus ngaron up itu tuh, kebon itu tuh. Bari nuaran tangka eta tangka hui. Emang eta garapan saya ta? Eta garapan nu dewek atuh. Pugu kamari mana Mang Ucup eta? Mang Ucup mana? Mang Ucup bawa bae. Kebon itu nu saha ieu teh? Itu nu saha aing nanya. Tuh pan bener eta mah garapanna ku sayah teh. Begitu. Ieu mah sok supaya nyeeta tadi teh geus nuaran tangkalan itu kiri nyuh tuh. Terus leungit bedogna ngaceng tingkat belah mana nyeta lieur tak ka dieu heula yeuh. Tah kepala sia ditakol ku aing make hui. Nyeta mah ngacenna di ditu ari neangan ka dieu nya. Maksudnya tadi neangan ti ditu geus capek ku kurilingan. Gidiglah ka dieu dat tunuh. Bas kulieur dan saungna runtuh pan saya tuh. Atuh kan enggak mungkin ngacelnya jauh-jauh meureunnan si teh cungur paling sekitaran dinya. Ngacelna di ditu. Lupa ka dieu da teu kapangih teh ya lieur. Arek naon ka dieu sia? Nyata ka daun sare da tunuh da pan saung saya na rungkad tuh. Maka naomekeun cungur saung teh. Sosaranganna pan tangel nyata. Ayo atuh eta korek heula tuh burung-burung geuning korek. Alasan wan mah loba bangsat korek Dari nutug. Iya eta mang wayahna euy duduknya di bawah. Soalnya ieu sudah kenapa? Sudah teterek-tekan ieu pohon ngagubrak. Benar aja. Badan di situ aja di bawah. Ya boleh. Udah ya. Sini ya. Ya begitu. Aduh. Capek bang aduh. Awas eta rusak atuh ka disaranean sangat dibangunkeun. Naon di ieu wah di ieu. Ngawane wae mesti marana ka teh lah. Sok nutur we buntu. Habis main dari nutug. Nutugnya mana? Itu sebelah itu Ciherang. Usek minum. Kopinya ada enggak kopinya? Kopi. Mana? Lagu. Tapi ya udah hitam ya. Anda jangan suka ngopi. Anda punya penyakit lambung. Nah, sekarang udah sembuh. Udah mustahil. Kemarin minum itu buah delima. Buah delima. Minum aja. Lain minum ngakan mencungur gitu mah. Minum mah cai. Ini mana air ini enggak ada. Habis. Oh. Maksud aku mah ieu dikaluarkeun teh sia naher cai. Enggak bisa saya mah. Kan saya mah orang kota, Meureun. Iya. Siapa lagi apa nih Sabah? Tahu siapa di mana yuk? Oh. Hei. Aduh. Naon di haji di.
Ada Wahaji. Anda lagi pada ngapain di sini? Lagi menghindari Bang Emok ya? Ah, kok Anda tahu sih? Nyari Bang Emok gini. Anda jangan suka banyak ngebacotin Bang Emok. Pada pulang dong, pada pulang. Ah, Enak ngadem sini Ini nih. udah mau maghrib, Ngadem. biarin. Ntar lagi lah. waktunya sholat. Capek di saya teh dari sana no. Aing teh nanyakeun sama dot Ini teuing. teh nyicing heula gitu musimna teh. Tapi aing sakapeng sok rada aneh Anehna ka jelema. maksudnya Heeh, kitu sok ngomongkeun we batur. geus bakat teh bae curah bakun teuing. Teuing ke ge. Kapeng mah yang Cara reba. Ini rokok nih. Rokok. Nggak usah didengerin mulut orang lain malah. Yang penting kita happy aja. Ini mau dirug-rugin apa mau dijual ini saung ini? Ini Tangan. rencananya mau dibikin 2 tingkat. Ya bagus. Yang atas buat kandang japati, yang bawah Buat kanang apa? buat molor. Oh iya. Jadi ntar kalau lagi molor dipuragan tai japati. Bagus. Iya. Mas Arya we Buat- rek balik. Berak gitu. Oh, mantap cik uruskeun Bang Emok tuh.